Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Lagi sekarang saya mah ieu kakak jadi pincang. Apa kata Nabi? Salah maneh tadi. Aku kan sudah bilang tunggu. Jadi maksud Nabi menunggu itu bukan mau menunda-nunda hukuman, tapi Nabi ingin melihat dulu efek dari pukulan itu. Karena bisa jadi ada orang 1 kali pukulan KO. Aya nu 10 kali tenggelam nagen. Tuh, berarti kan adil itu tidak mesti sama kan? Proporsional. Makanya Nabi tunggu. Maksud Nabi ingin lihat efek pukulannya sampai mana. Dan ternyata kan efeknya sampai lumpuh. Kalau orang tadi sabar menunggu apa yang Nabi instruksikan, maka orang yang dikisus itu harus dipukul sampai lumpuh, Pak. Tenggelam 10 kali, jag-jag kene, tenggelam deui teh. Sampai ka iraha. Padahal nu itu mah ditenggel 10 kali misalnya. Karena ini belum lumpuh, tenggel deui. Namanya apa? Kisos. Tapi karena orang ininya bedegong, keukeuh we ngesok atuh. Setelah dilaksanakan hukuman nu itu mah geus lumpat deui, manehna lumpuh. Kata Nabi, salah kamu. Cuman dari kisah ini menunjukkan bahwa ternyata adil tidak mesti sama. Tapi lihat proporsinya. Ibunya kieu geura Bu. Ibu gaduh permen 2. Budak ibu 2. Cik ngarah adil kumaha ngabagina? Hah? Bagian deui, Pak. Bapak gaduh permen 2. Anak 2. Ngarah adil kumaha ngabagina? Hah? Hiji-hiji. Hiji syawang gitu, Pak. Teu adil gitu, Pak. Jadi lamun permen 2, budak 2 bikeun ka indungna. Sabab budak nu 2 teh orok keneh. Acan ada ustad saya atuh bapak teu nanyakeun heula budakna kumaha. Tah ieu Pak penyakit urang teh lamun ditanya teh jauh ngajawab. Harusnya konfirmasi dulu sama yang bertanya. Lamun wakarab sorangan. Ya Pak. Jadi mun permen 2, anak 2, kumaha cara ngabagina? Tanyakeun heula budakna geus gede acan gitu kan. Maksud saya tidak mesti sama kan gitu maksudnya, proporsional. Bisa jadi permen 2 teh tong dibikeun ka budak tidak orok keneh. Mun maksa dibikeun ngarah adil justru dolim. Karena tidak proporsional. Tah Islam mah adil teh proporsional. Sampai kejahatan pun itu harus dibalas dengan kejahatan lagi, tapi setimpal. Kenapa? Karena kalau tidak setimpal namanya apa? Doli. Makanya malas kejahatan mah biasanya dileuwihan dikurangan, Bu. Ya, beda jeung malas kebaikannya banyak. Mun malas kebaikan mah dileuwihan dikurangan atau dipaskeun. Pas maksimal pas teh. Siga bapak hajatnya banyak, tatangga ngamplop, dibuka amplopnya ku bapak 100.000. Tah ke lamun tatangga eta hajat, bapak bakal ngamplop sabaraha? 150 atau 200? Maksimalnya Pak 100 teh. Cek ibu teh, ibu tambahan atuh Pak. Kamari ge cenah 100. Kitu Pak membalas kebaikan mah. Tapi kalau membalas kejahatan biasanya dileuwihan dikurangan. Tah eta. Siga budak ibu pas saya nyebunya, wah laporan adina teh mama ditenggel ku si AA, tenggel deui. Kumaha nenggelna? Diteke sakali, begitu ngabelas lebih tarik lebih laut. Nya leuwih tarik, nya ditambahan suku, Pak. Tah sia bonus. Kitu biasana malas kejahatan. Ibu pas saya jeung tatangga nyebunya, pas saya teh jeung istrina, salakina di baeudan teh. Hah? Balikan deui.
Pas ya jeung tatangga, padahal jeung pamajikan pas ya teh. Tapi datang salakina, ibu baeud atawa seuri? Baeud. Padahal suamina naon hubunganana? Pan eueuh masalah jeung salaki namanya, tapi da ngilu baeud. Aya budakna diteke. Aya hayam baledog. Ditanyana ibu baledog hayam, geuleuh hayam si itu, tuh dikaitkeun kabeh. Payu teh masalah teh jeung nu boga hayam. Tapi na hayam beri teungeuh. Aya senal sumputkeun. Napa disumputkeun? Geuleuh senal si itu tuh. Eueuh hubunganna pan senal teh. Tah kitu sifat jelema mah biasana. Lamun jahat mah sok leuwih. Mata walaupun oleh Islam dibolehkan membalas kejahatan dengan kejahatan lagi, maka dibatasi tapi kudu setimpal. Pertanyaannya bisa henteu lamun setimpal? Bisa tidak Pak membalas kejahatan setimpal? Bisa tidak? Bisa make jam henteu. Bisa. Jika tadi pan maling 100.000, paling deui 100.000. Neke mastaka teke deui, tapi kudu setim. Lamun hese teu bisa, kumaha tah? Tah faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Maka barang siapa yang memaafkan, kemudian dia mengislahkan apa yang dia terima dari orang itu, maka balasannya adalah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah nu kieu namina ihsan. Naon ihsan teh? Ihsan itu melakukan kebaikan selebih dari ketentuan yang harus kita lakukan. Disebutna ihsan. Mentak dina bahasa Arab terjemah baik teh tergantung bahasana engke. Pan siga hasanah baik pan terjemahna, tapi hasanah kaitanna dengan naon? Sesuatu yang sesuai dengan keinginan. Khair terjemahnya baik juga. Tapi apa konotasinya? Manfaat. Makanya kata Rasulullah apa? Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baiknya manusia adalah yang paling khair. Apa paling khair teh? Paling bermanfaat. Aya deui ma'ruf mah kebaikan yang bukan hanya oleh agama, tapi secara adat pun itu kebaikan. Aya deui ihsan, tak ihsan mah kebaikan selebih dari ketentuan yang harus kita lakukan. Makanya kenapa gitu kan salat sunat itu kadang-kadang disebut ihsan. Karena sholat sunat mah selebih dari kewajiban, maka disebut ihsan. Makanya kalau Bapak baca di Quran ayat kalimat-kalimat innallaha yuhibbul muhsinin, sok baca geura samemehna. Pasti berbicara tentang orang yang melakukan kebaikan lebih dari yang seharusnya dia lakukan. Di antaranya ini. Kenapa disebut ihsan, memaafkan orang yang berbuat jahat? Karena sebetulnya ketika kita membalas dengan setimpal, itu boleh tidak? Boleh. Dan kalau setimpal, adil namanya. Tapi ketika dia memaafkan, berarti dia melakukan lebih dari yang sebetulnya dia lakukan. Maka disebut apa? Ihsan. Makanya kata Allah, kalau kamu memaafkan, itu lebih baik pahalanya. Kenapa? Karena ihsan. Jadi lamun ibu budak pasea tong langsung ngamaakeun. Kudu tadi teh rebut teke gitu. PT cek budak teh moal kalunya si Dede abi mah rek ngamaafkeun we. Tah puji geus kitu. Berarti dia melakukan karena kesadaran sendiri, bukan karena tekanan ibu dan bapaknya. Lamun kitu nu dilakukan, kita menanamkan kasih sayang kepada orang, bukan kebencian. Tapi lamun cana naon, maafkeun, ngelahan. Lamun budak teh nya ngamaafkeun, lamun modongkol kumaha? Dan ini kan yang terjadi di negeri kita. Di urang mah nu minta maaf teh nu mana? Anu didolim. Maafkeun cenah. Keun we da dibacok mah cenah. Eta mah anggap we pahala ti Allah. Naon hubunganna jeung pahala dibacok? Maafkan. Keun Allah wae Maha Pengasih dan Penyayang.
bener Allah mah pengasih dan penyayang, tapi nu dolim mah ku Allah ge dihantem. Iya kan? Sampai kezoliman itu dosa yang sangat besar. Kan orang sok itunya maafkan Allah wae maha pengasih penyayang cenah. Manya urang itu teh dolim. Kanu dolim mah Allah ge sangat keras siksaannya. Makanya kenapa Nabi kalimatnya ittaqu da'watal madlum. Hati-hatilah kepada doa orang yang didolim. Kenapa? Karena jangan sampai orang yang didolim itu mendoakan sesuatu yang buruk. Mata dicegah kemenang dolim, gitu maksudnya. Kan begitu. Maka ketika melakukan itu adalah ihsan, selebih dari yang harusnya kita lakukan. Bapak nambut artos 10.000, terus saya mayar 10.000, naon tah namina? Eta ihsan sanes tuh kitu mah naon? Adil. Ya adil, karena kan Bapak nambut 10.000, dibayar 10.000, namanya apa? Adil. Pinjam 10.000, mayar 7.000, apa namanya? Dolim. Pinjam 10.000, mayar 15.000, naon ta eta? Ihsan, mah jadi riba. Ihsan lu gitu teh. Karena kan kewajiban kita bayar 10.000. Ah, Bapak teh leuwihan 5.000 jadi 15.000. Teh nu 5.000 naon eta? Ihsan. Boleh tidak? Nah, itu jadi ngaleutikan saudara. Boleh tidak? Boleh, Pak. Terus Bapak teh namut 10.000. Cek nu nginjem teh awas balikanna leuwih. Atawa Bapak teh kieu nginjemlah 10.000 ke dileuwihan 5.000, boleh tidak? Hah? Tidak boleh nu kitu mah ngaranna teh riba nu kitu. Tuh nyapanya sami beda Pak, kayak Ustaz Atep ditelangkeun lah gitu. Bapak teh namut ngan sama namut teh geus ngomong heula ku saya ke dileuwihan. Ustaz cenah pun eta mah nu ngaleuwihanna ge nu boga hutang siga tadi beda. Nu tadi mah teu aya informasi dari awal rek dileuwihan, nginjem we tadi mah. Ngan pas malikeun Bapak hideng gitu leuwihan we eta ihsan. Nu kadua mah nginjem ku sabah yang dibere ngabibita. Minjemlah 10.000 ke dileuwihan ngarah naon? Tah nu kitu mah riba. Makanya kalau Bapak baca sejarah tentang riba, itu muncul asal usulnya bukan dari yang meminjamkan, bukan. Silakan baca kitab ribanya. Justru riba itu lahir dari orang-orang yang pinjam duit. Karena dia ingin diberi, diiming-iming dengan apa? Dengan lebih. Kusabab merenya nginjemkeun leuwih, lama-lama enak nu nginjemkeun teh. Membantu sambil nambah duit. Jadi we ayeuna mah kudu nginjemna sok tah, tapi dileuwihan kitu teh. Makanya Bapak yang pernah pinjam ke bank pasti tahu itu. Itu dalam klausulnya kan, ketika Bapak pinjam itu ada tulisan kan? Saya siap mengembalikan lebih sekian persen dari yang saya pinjam. Pinter bang ge, soalnya lamun teu aya perjanjian kitu, bank nu nangtukeun leuwih, engke urang bisa ngagugat. Ben bank ieu teh naon? Rentenir. Matak bank pinter, urang menyebutkan akan membayar lebihnya. Di mana urang teu mayar leuwih teh laporan ka polisi nya urang nu disalahkeun, pan urang janji rek mere. Kalau itu mah bang menyebutkan, tapi Anda harus membayar lebih. Eta mun bapaknya nakal gitu ngagugat ke polisi bisa disalahkan. Karena itu termasuk rentenir, pemerasan. Itu dongeng nate Pak. Jadi lamun Bapak nambut 10.000 nguihkeun 15.000, boleh? Boleh. Namanya apa? Ihsan. Tapi kalau dari awal ada perjanjian ingin dilebihkan dari pembayaran, baik dari yang meminjamkan atau yang minjam,
jangan. Itu namanya riba. Bagaimana kalau tidak ada omongan, tapi TST? Sudah tahu sama tahu. Dan begitu dibalikin duit, lewihan, baud. Dilewihan, seri. Kumaha tah lamun kitu? Hah? Eta ihsan atau riba eta? Hah? Tanya we kana hate lah gitulah. Da kurang dipaksa ge, kana bima cenah teu perjanjian, bakal kitu ngelesna. Geus we istafti qalbaka, tanya we kana hate. Da hatena mah geus apaleun, eta teh api-api atawa pura-pura gitu. Tah, ayeuna kumaha lamun kieu nginjem motor euy. Kayak pokoknya nyawa bensin pinuh we. Eta riba sanes Pak. Balikan deui. Ibu-ibunya sok ieu namut rantang lah. Engke balik nyaho eusi we. Tah anu kitu riba sanes. Sanes naon atuh? Pan bapak namut rantang nah aya eusian. Hah? Sedekah ti mana? Pan di awal kene geus dijanjian. Bangun kiamah namut rantang. Oh, saya bikin rantang, pakai we. Begitu balikeun aya eusian, boleh? Boleh. Namanya apa? Ihsan. Nginjam motor euy, pek tah, belenyang we. Begitu balik geus bersih, bensin pinuh, boleh? Namanya apa? Ieu mah nginjam motor euy. Kayak pokoknya namanya ho bersih, bensin pinuh. Tah, eta kenging teh Pak. Nya, teu karasa bab eta mah nya, dara rasana riba teh bab duit tuh. Eta teh riba kaasup. Kenapa? Karena dari awal Bapak sudah menjanjikan mau memberikan lebih. Kumaha lamun kieu nginjam motor euy, ceuk bogana teh, sok eusian. Sesuai dengan nu kumaha maneh pake. Kenging teu? Kenging eta ngaranna adil. Tapi lamun ceuk boga teh sok nginjem tapi kudu pinuh balik. Eta jadi riba. Jadi ngomongkeun riba teh lain bab nginjem duit we ka bank kan Pak. Meminjam barang melebihi apa yang kita pinjam. Mata kan dina hadisna ge bukan hanya dirham bi dirhamin, dinar bi dinarin, tapi nakhlan bi nakhlin. Korma jeung korma itu nyambung dengan makanan. Jadi bukan hanya kaitan dengan duit. Tak hati-hati. Jadi kata kumaha tuh nya tong loba ngomong mun ada ihsan mah. Namut teh geus kitu tah. Engke balikna nya kedua kumaha nu nginjem. Ulah nepikeun ka di arep-arep juga geuningan eueuh euy. Ah tong diinjemkeun deui. Ah kade eta. Nah itu. Makanya inilah yang saya maksudkan. Kenapa aturan Islam itu proporsional? Tah kitu Islam. Nu disebut adil teh adil kan? Tidak ojol-ojol orang yang berbuat jahat lepaskan, tidak, balaslah. Tapi kalau kita mau merihsan, memaafkan, silakan. Namanya ihsan. Da ngabalas ge kudu adil. Lamun teu adil jadi naon? Dolim. Gitu Pak. Budak teu naik sakola, pete duit jajanna di stop. Tah, eta teh adil teu? Eta adil dolim eta. Dolim. Naon hubunganna nanya? Apa hubungannya budak teu naik sakola jeung duit jajan di stop? Tidak ada. Jadi memberikan hukuman pun itu harus hati-hati Pak. Ibu teh hayang tiung, ku bapak teh dibere. Cikopi teh jo teungeunah we. Tah eta naon tah Bu? Dolim eta teh bukan ya Bu. Kenapa dolim? Naon hubunganna cikopi jeung tiung sok? Kan tidak ada. Mah tuh mah hayang nikah deui, mau ah. Ku bapak teh jo di stop we bulanan teh. Tah eta dolim atau adil Bu? Dolim atuh. Naon hubunganana ibu teu ijinan bapak ngawayo buat bapak eureunkeun mere duit. Ah cenah kurangan da bongan cenah dolim teh. Jadi harus proporsional. Bahkan yang apa ya? Yang disebut mengerikan kumaha gigi ya. Abu Bakar itu
punya orang yang selalu diberikan subsidi itu Pak. Jadi Abu Bakar teh orang yang dermawan, orang yang perhatian. Banyak orang yang hidupnya disubsidi oleh Abu Bakar. Salah satunya saudaranya namanya Mistoh. Subsidi ku Abu Bakar. Mun aya nama beasna gitu Pak, duitna dijamin. Ternyata si Mistoh ini ketika terjadi hadisul ifki, terjadi berita hoax tentang selingkuhnya Aisyah, itu menjadi bagian penyebar. Mun aya mana nya? Wah, eta bahasa buzzer. Naon buzzer teh atunya? Orang yang ikut menyebarkan berita itu. Pan itu pagar makan tanamannya banyak. Pan kuduna ngajaga atau pan mainna teh ku Abu Bakar teh ku bapana teh di subsidi. Ternyata menjadi orang yang ikut menyebarkan berita bohong itu. Begitu Abu Bakar tahu, Abu Bakar langsung bersumpah, demi Allah, mulai saat ini aku hentikan bantuan kepada orang itu. Pertanyaan abdi, Pak, nu dilakukan ku Abu Bakar wajar tuh Pak? Hah, 1 juta Bapak? Ya, kan lamun make perasaan nya 1 juta atuh jelas apanya. Segitu juga sudah uyuhan. Ya kan tadi babak itu ke Abu Bakar. Ya kan eta jelema teh kurang ajar atuh. Dibantuan ke Abu Bakar disubsidi, ari pek rusak rumah tangga budakna. Sok lamun kena ka ibu kumaha eta jelema eta? Rek diparaban keneh wae terjejak tah. Abu Bakar memendingan, demi Allah cak Abu Bakar teh, aku akan menghentikan subsidi kepada orang. Apa yang terjadi Pak? Turun ayat, ditagor Abu Bakar ku Allah. Tidak layak orang-orang yang diberikan kelebihan oleh Allah menghentikan bantuan kepada saudara-saudara yang ikut berhijrah. Nepi ka dina tungtung nanti diberi pilihan Abu Bakar teh, mending batalkeun sumpahna, mending kena dosa dolim. Cik kira-kira lamun ayat ieu turun ka bapak kumaha Pak? Budak bapak teh geus digogoreng, disebarkeun selingkuh, ku jelema nu ku bapak teh dibere subsidi ka Pak. Cik ieu kira-kira lamun turun ayat tadi ka bapak kumaha? Nah jadi aing mah gitunya, urang nu dirugikeun, urang nu dicarekan mah gitu. Tapi sahabat tidak. Kenapa? Karena sahabat paham apa itu adil. Sampai kata Allah, apakah kamu mau kepada Abu Bakar Allah mengampuni dosamu? Coba bayangkan. Ternyata apa kesalahan Abu Bakar? Kesalahannya adalah beliau berbuat dolim. Abu Bakar teh kala-kala dolim palabah mana nyapanya? Abu Bakar teh dirugikan. Ternyata di mata Allah apa yang dilakukan Abu Bakar itu kezaliman. Kenapa? Karena hukum orang yang menyebarkan berita tentang perzinahan seseorang, kalau tidak ada saksi, namanya al-qadfu. Itu ada hukumannya tersendiri. Namanya apa? Dicepet 40